Dah Ibu mesti paham. Dalam 12 bulan tulis ada 4 bulan yang disebut Syahrullah, bulannya Allah. Syahrullah, bulannya Allah. 3 bulan berturut-turut: Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram. 1 bulan terpisah, Rajab. Asal kata dari tarzim, artinya agung dan mulia. Jadi sekali lagi naukidan bahwa bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram dan Rajab itu disebut Syahrullah, bulannya Allah. Kalau Sa'ban kata Nabi bulanku, kalau Ramadan kata Nabi bulan umatku. Sekarang bulan Al-Muharram. Ini bulan yang sangat dimuliakan oleh amaliyah ibadah kita, dilipat gandakan pahalanya. Amalan apa yang harus dilakukan di bulan Al-Muharram yang sesuai sunnah? Karena ibadah akan bernilai, ibadah akan mendapat faedah, ibadah akan bermanfaat apabila ittiba bisunnah. 1. Saum sunnah. Pada tanggal 9 kemarin, 9 disebut Tasu'a. Tadi pagi tanggal 10 disebut Saum Asyura. Asal kata dari Asaro, artinya 10. Besok tanggal 11. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah di bulan Al-Muharram, lillah bi ikhlasi ubudiyati. Ikhlas lillah karena Allah. Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Jadi lamun jalma nu ngalaksanakeun saum sunnah di bulan Al-Muharram, terutama pada tanggal 9, 10 dan 11, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Tapi kalau saum sunnah pada tanggal 8 Zulhijjah disebut tarwiyah. Pada tanggal 9-nya disebut Arafah karena orang sedang wukuf di Arafah. Sahajalnya anu ngalaksanakeun saum sunnah di bulan Zulhijjah, terutama pada tanggal 8 disebut tarwiyah, tanggal 9 disebut Arafah, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang dan 1 tahun ke depan. Hadis muttafaqun alaih sahih. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah sitah 6 hari di bulan Syawal, ingat 6 hari di bulan Syawal, hadis menjelaskan seperti saum 1 tahun. Mengapa 6 hari kok seperti 1 tahun? Setiap amaliyah ibadah yang kita lakukan 1 dilipat gandakan jadi 10. Kalau kemarin kita Ramadan 30 hari, kali 10 jadi 300. Tambah 6 hari kali 10 berarti 60. 300 tambah 60 jadi 360. Maknanya 1 tahun. Guru paham ilmu, matak lalu batin tiktokan. Paham? Diulang. Tanggal 9, tanggal 10, tanggal 11 di bulan Al-Muharram, Allah mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Tapi kalau tanggal 8, tanggal 9 di bulan Zulhijjah, Allah mengampuni dosa kita 1 tahun ke depan dan 1 tahun ke belakang. Tapi kalau di bulan Syawal 6 hari sama dengan saum 1 Allahu Karim.
Ada catatan dalam nukilan kita. Seorang wanita yang akan melaksanakan saum sunnah izin suami. Ibu-ibu anu bade saum sunnah teh kedah wawartos kacarok eta teh puasa sun komodi unyak anyu. Lain seuli dia dengen teh gitu. Puasa sunnah teh kedah wawartos seula kacarok ge komodi unyak. Kalau banu teu bebeja. Dasun teu diizinan. Urang mah ahli sunnah kudu tertib dina sagala bidang. Pergi haji perempuan harus ada mahram. Umroh perempuan harus ada pendamping. Keluar rumah perempuan izin suami. Haram perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Istri soleha, suami bekerja, istri berdoa. Salaki dagang, pamajikan duha. Salaki usaha, pamajikan usoli. Salaki kasawah, ngamparkeun sajadah. Suami, istri bersinergi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Rumah tangga genah. Salaki gawe, salaki dagang, pamajikan, ngariung di Bang Emok. Kacau atuh rumah tangga kitu mah. Nu hiji ngalah, nu hiji ngaruksak. Yang satu mencari berkah, yang satu mendatangkan laknat Allah. Pemakan harta riba, demi Allah dilaknat oleh Allah. Pemakan harta riba yarfa'ullaha barakatan min kasbihim, diangkat keberkahan oleh Allah. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Naik bank Mekar, naik bank Emo, Kosipa, bank keliling, naon wae ngaranna haram. Dan ngekeun anu deukeut tangkal ulah ngari gimana ka bank Emo saya. Komo anu cari-cing na karpeta. Komo nu belah peuyeut anu belah poek-poek tah. Tapi nu poek ge sieun ku Bang Emok eta. Sekarang di mana-mana nih transaksi ribawi merajalela. Loba nu kacau rumah tangga gara-gara Bang Emok. Jangan menunggu bahagia untuk bersyukur, tapi bersyukur yang ada itu bahagia. Bahagia itu bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Sanajan teu boga ge genah da anjeun peda ari salaki setia bari teu boga kakosipa. Bibir amaru cuy wadak kanal hutang raweuy. Naon bibir amaru cuy wadak leuwih hutang ka ditu ka dieu. Naonan sohor tapi tekor. Aku banget gitu loh. Ibu-ibu mohon yang tutup tidak direkam, saya tidak nyaman nih. Untuk tidak direkam. Udah saya sedang sakit. Di panitia nggak boleh diupload ke YouTube. Jangan. Saya sudah perjanjian dengan panitia, boleh saya ceramah, tapi saya tidak mau direkam. Itu tolong Mas, jangan dimasukkan ke eho, coba itu jangan ketua ini. Udah dengerin ya. Jadi suami bekerja, istri berdoa, salaki dagang, pemajikan du, salaki usaha, pemajikan usol, salaki kasawah ngamparkeun sajad, pergi haji harus ada pendam, pergi umroh harus ada mah, keluar rumah izin su, tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Wanita soleha tidak pernah memperlihatkan kecantikannya kepada orang lain kecuali kepada suaminya. Kalau baru tengah larti jelema ayeuna. Ari kaluarti imah gareulis siga bidadari semua. Oh, kaluarti imah geulis siga bidadari. Anya hareupan salaki siga kunti semua. Kaluarti imah geulis siga ratu. Yang hareupan salaki juga hantu. Cantik itu untuk siapa? Bukan untuk orang. Paham? Awas mun teu diamalkeun.
HP Anda banyak aplikasinya, tapi ilmu Anda kurang diimplementasasikannya. Sekarang orang punya pada waktu punya, jam punya, boga jam, baroga kabeh jelema jam dinding, jam tangan, jam beker, semua orang punya jam rata-rata, tapi mereka tidak punya waktu. Jam dia punya, tapi mereka tidak punya waktu. Tidak ada waktu untuk beribadah, tidak ada waktu untuk thalabul ilmi, tidak ada waktu untuk silaturahim. Kabeh katungkul ku urusan dunia anu barang can pugu. Luangkan waktu untuk beribadah. Jam bararoga, ari beker bararoga, ari jam tangan mararaha, tapi dia tidak punya waktu untuk berkunjung kepada kedua orang tua. Tarungkul itu ku dunia ini jelema teh. Saya teh jeung target. Poho karena sholat berjamaah, ayo ngeleman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba majikan teh adan, heueuh lain komat. Aku pagawean. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Tinggalkan jual beli yang belum pasti. Sholat berjamaah sudah ada jaminan 27 derajat. Sholat sendiri di baitil munfaridan. Orang kaya bukan orang yang punya fortune Pajero. Orang kaya bukan orang yang banyak tabungan. Orang kaya yang sesungguhnya adalah orang yang suka sholat berjamaah awal waktu di masjid. Anda punya uang 1 miliar, Anda punya sawah hektaran, Anda punya kontrakan, Anda punya rumah mewah dan besar, saya katakan miskin kalau Anda hanya sholat di rumah. Walaupun kita rumah sempit, tapi kita sholat berjamaah, demi Allah itulah orang yang kaya yang sesungguhnya. Waktu luangkan untuk beribadah, insya Allah rezeki akan berkah dan bertambah. Urusan uang bukan masalah jumlah, urusan uang bukan masalah jumlah, tapi urusan bisnis, dagang adalah urusan berkah. Mau apa jumlahnya banyak kalau jadi musibah? Sedikit mencukupi lebih baik daripada banyak melalaikan. Teboga gedang jeung pada salaki setia, teboga hutang ka kosipa masare teh tibra. Sanajan tiung coya, mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, sawah lega, anggar we batin kasiksa, sarege teu tibra, nyagena kasur busa, daang ge teu mirasa, nyage jeung lauk nila, cai aqua, gelas pisensa, sabab ngadenge beja, salaki kagoda ku budak SMA. Tengenah teu mata kadengikeun ngajina ge nyarane weda keur teu ngeunah hate. Hampuranya kanu nyararane. Nu nyang hunyar teh. Lain cangkeul tuur, teh cangkeul hate. Hampuranya kanu nyalang hunyar. Sekali lagi, apa yang harus kita lakukan? Saum sun. Tapi izin su. Salaki ieu mah tanggal 8 ngadadak lambung. Jadi saya mah ungah tanggal 8 bulan Al-Muharram teh lambung. Tadi tanggal 10 tadi mah good. Isukan tanggal 11 pertigo. Tangki tanggal 12 udun. Jadi ngopi 2 telebung. Jadi saya mah anehnya jadi penyakit teh usum-usuman kita. Tanggal 8 sarua saya mah asam urat. Tanggal 8 darah tinggi. Tanggal 10 kan lebarannya. Ulen beak 2 geblek. Lain seuri anu hanapeun tenas ya. Itu we sama kalakuan teh. Ditina salat berjamaah, coba majikan atuh salat ya berjamaah 27 derajat. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Jelema anu sukses mah lain jelema anu usahana ditu di dieu. Jelema anu sukses mah lain jelema anu omsetna loba. Jelema anu sukses mah anu bahagia mah jalma anu tara katinggalin salat berjamaah 5 waktu eta nu beunghar mah.
seteka jajah kudunya tenang hate genah kita sholat berjamaah asam urat jadi saya mah asam urat teh unggal ada namanya asam urat 5 kali sapoe mereka masih gitu asam urat ayo disampur ngusep lompat bener gak sih lurah pegawaian dengan musuh aduh masih kita tuh asam urat aduh ay tidak kuan ngusep tak kuan lompat ada gitu ay hirup teh galing sekolot minta duit ku pamajikan teu gablek minta duit eueuh enak kopi cepet yang eupan ari eupan inoy tongkol kerahto esen nok nake kol-konengna make sadencis nok asyik pemajikan daang yang kurupuk eta cegeran tenok teh kuduna dibikeun ya ka anak sadencis yang mitoha sia teman dieun eupan da mitoha ting kurupuk aya jelema nu kitu tungkul daeraheun lain seueur teh eling teh sabab aing kanu kitu teh Bu, pertama tadi saya bilang saum apa? Sunnah. Tolong besok-besok nih yang sehat saum sunnah. Karena saya tadi sedang safar, saya tidak saum karena memang saya sedang dalam perjalanan. Tapi tanggal 9 kemarin insya Allah. Besok kalau sehat insya Allah. Karena tadi adalah safar, perjalanan yang begitu jauh. Sekali lagi ibu bapak, yang kedua. Amalan yang harus kita lakukan di bulan Al-Muharram adalah al-jud, memperbanyak sedekah. Perbanyak ini teh bulan syahrullah, bulan yang dimuliakan Allah, dilipat gandakan pahala kebaikan. Seurkeun sedekah, seurkeun infak, tunaikan zakat. Apabila yang nisab dan yang haul keluarkan zakat. Pak Kiai mohon maaf, kalau zakat itu apabila nisab dan haul. Aqimus shalah wa antuz zakat. Aqimu itu kan fil amar fil madinya aqama. Atau fil amar fil madinya ata. Antara salat dan zakat 83 ayat selalu bergandengan. Artinya kesalehan spiritual harus diiringi dengan kesalehan sosial. Ulah ka Mekah mineng zakat ngaleal. Pergi haji seumur hidup sekali. Tapi kalau zakat apabila nisab apabila haul keluarkan zakat. Badai zakat mah entos tahun kemarin waktu bisa gitu. Zakat deui. Akikah 1 kali saja seumur hidup. Tapi kalau kurban tahun depan, tahun kemarin, tahun yang akan datang, ada rezeki silakan ada kurban. Paham nggak apa yang saya sampaikan? Kalau akikah kan 1 kali saja ya. Tapi kalau kurban setiap tahun apabila kita punya rezeki. Zakat setiap tahun, pergi haji sekali seumur hidup. Di urang loba nu teu ngarti, ka Mekah mineng zakat ngaleal cenah. Nek di zakatan moal paren wetan, moal nek dida anjeun jaramina, bedaang. Jaramina tak etak sajeung leutakna kayaknya. Perbanyak sedekah menolak bala. Paham? As-sadaqatu tadfa'ul bala. As-sadaqatu sayyun azibun, sedekah ajaib. 3 kali dalam hadis sedekah ajaib, sedekah ajaib, sedekah ajaib. Apa maknanya? Kita buktikan. Ibu pernah mere duit ka dulur 1000, tapi sore datang 100.000, tah eta sedekah mah ajaib. Ya. Mang nyieunkeun senal ka fakir, ka miskin, ka anak yatim, ka kiai, ka ustad, ka dulur. Besok ada order melalui online. Sedekah itu ajaib. Naik pesawat, naik kapal terbang, naik kapal laut, naik kereta api, tabrakan. Tapi dengan sedekah bisa menolak bala. Tidak sedikit orang terhindar daripada musibah karena sebelum berpergian dia bersedekah. Begitu.
Hindarkan dirimu dari bara api siksa neraka. Walaupun sedekah 1 biji kurma. 1 biji kurma saja bisa menghindarkan diri dari siksa neraka, apalagi dengan sedekah yang lain. Dari harta kita ada hak orang lain. Berbagi tidak akan mengurangi. Hei, nulung kabatur Allah bakal nulung orang. Meringankan beban orang lain, Allah akan meringankan beban kita. Menutupi aib kesalahan orang lain di dunia, Allah akan menutupi aib kesalahan kita nanti di akhirat. Kita kelobakan sedekah di bulan ieu teh. Ada satu permintaan kalau orang meninggal. Orang meninggal tapi dia dibangkitkan lagi ke dunia. Satu permintaannya, bukan haji, bukan umrah. Apa yang dilakukan oleh jenazah almarhum dan almarhumah apabila dibangkitkan lagi dari kubur, hanya satu yang dia akan laksanakan, demi Allah, sedekah. Kenapa? Sedekah jangankan di akhirat, di alam kubur terasa nikmat luar biasa. Mata kalau sedekah teh ye ayeuna talobakeun mangpang meungpeung. Aya keneh nu narima, engke mah akhir zaman. Moal aya nu narima. Kenapa? Semua sama, sejajar. Daging geus hese neangan pagawe he rasakeun aya. Neangan kuli bangunan musila nungguan ge can datang-datang da pinuh. Tukang sawah, tukang macul, tukang tanur geus mulai hese eta. Suatu saat sedekah juga begitu. Anda mau sedekah emas ditolak loba tuh di dapur. Anda mau sedekah beras saya banyak kok di pabrik gandum. Makanya sekarang orang lagi membutuhkan berbagi di tengah pandemi. Mangpang meungpeung kemah hese sedekah teh. Ulah koret coba hirup teh. Salat Jumaah datang koropak molor cenah. Aya koropak teh sare cenah. Koropak jauh beunta. Kita kabatur kudu bager, ai manehna korek, geuleuh aing kalau kitu teh do. Aya jelema nu ditahna hungkul. Kudu seueurkeun sedekah, kudu seueurkeun zakat, ai manehna korekna kebangetan. Padahal beunghar sawahna lega, imahna alus, nitah we ka batur. Keun we kadengieun aya ada jelemana teh aya. Make kopeah jelemana teh. Paham? Seurkeun sedekah menyehatkan jiwa dan raga. Sedekah mendatangkan rezeki yang tak disangka. Sedekah bisa menghindarkan dari kematian yang buruk. Luar biasa manfaat sedekah. Bu, Ari zakat mah apabila nisab dan haul, amilin, mu'alaf, ibnu sabil, fisabilillah, gorimin, hamba sahaya. Pak Lurah, Pak Ketua MUI, ari sedekah infak mah aya aturan, kuping. Apabila kita dilebihkan rezeki, di mana orang boga milik boga rezeki, di mana orang boga pi, di mana orang boga komisi. Falil walidaini, siapa yang harus pertama diberi? Orang tua. Ya ngaji ya. Zakat nggak boleh ke orang tua. Masa anaknya munjaki, orang tua jadi mustafid. Namun anak beunghar inung kudu bahagia. Tapi lamun sedekahnya, hampurannya boga bati. Mari pandemi, aya mah rame, lo mah mesan-mesan deui. Barudak sakola, tas. Dak sakola, panu mesen sepatunya. Dek sepatu orok, panang lo Bandung ngajuru deui aya. Di mana boga milik, di mana boga rezeki, yang paling utama diberi orang tua. Ya ngaji santri ya. Harus ada aturan semua itu. Seperti wukuf di Arafah, nggak boleh wukuf di tempat yang lain. Abdi mah wukuf terek di Bogor, itu bisa. Sa'i hanya dari Bukit Sopan dan Marwah, bener tuh. Sa'i udah gidik di lemur iya, tapi lain sa'i sama jalan santai. Tawaf kan hanya di dalam Masjidil Haram, nggak boleh tawaf di masjid iya. Tawaf di dia, tapi lain tawaf stres. Segala rupa kayak aya aturan sih teh hidup teh.
Di mana boga milik boga rezeki teh siapa? Kolot. Anak yang baik, sayang, dengerin anak-anak mau kemana nih? Duduk, duduk, kabel kemana-mana tuh. Cari gerak kupingkeun. Anak yang baik apabila diperintah taat, diberi bersyukur, berkata yang sopan, mendoakan orang, menjaga menjaga hajat hidup kebutuhan orang tua. Kolot mah geus we kita ka madrasah. Geus we kolot mah kita salat berjamaah. Bapak buruk-buruk ke papan jati pan hade goreng ge teh anak bapak sorangan. Abdi ge da bangor-bangor ge kungsi pan hade mikeun ngaji ari dina YouTube wae mah. Aya 3 doa anu moal ditolak ku Allah. Nu kahiji doa orang yang teraniaya. Mata ulah sok nyeri ka tetangga, ulah sok nyeri ka baraya, ulah sok nyeri ka pagawe. Dunia mah berputar. Hari ini Anda bisa jadi bos, besok lusa Anda bisa jadi pegawai. Hari ini Anda pegawai, mungkin besok lusa karena kejujuran Anda ada yang mempercaya, Anda yang ngasih modal, bisa jadi Anda jadi glosir. Nggak boleh putus asa dari rahmat Allah. Mata ulah sok nyeri kan untuk boga teh ulah. Lamun nu beunghar maot, nu miskin maot kudu sarua ngalayan teh. Muka nu beunghar. Nu beunghar maot mah sanu made ngamandian keuna abdi, keuna abah, keuna uwa. Mun diloba tarabuat. Da aya ieu an. Aya nu balangsak mah bapak rek kamandian, moal bisa. Aya rapat. Ini nu ngamak liat mani sorangan. Aing jelema beunghar mah nu nyolakeun ge loba. Para ribut da aya kamadun. Bener urang ge nyaho teh di amplopan. Jelema nu balangsak nu miskin mah nu nyolakeun ge dulur-dulurna doang. Parunya teh kanu kitu teh. Nu beunghar mah ngagali makam ge gancang. Udah gede kuliah aya kopi aya mie di makam teh geus mah. Segala aya gancang ngagali ge. Tere da kubeko. Jelema balangsak mah meuni hese nu madian nu ngagali kubur ge da pedah kuliah. Atuh mai teh turun da mantuan. Suka buru hujan, dengerin. Saha jalma anu ngabeda-beda jelema di alam dunia disiksa ku Allah beda. Kenapa? Karena dia telah membedakan ciptaan Allah. Semua sama kok hamba Allah. Anda dipuji demi Allah tidak akan jadi langit. Kita dihina, kita dibully, kita disaksi, kita dikomen, kita tidak akan jadi sampah. Tetap orang hamba Allah anu lemah. Nggak boleh membeda-beda. Saya paling nggak senang kalau membeda-beda begitu. Kalau mau uang hari ini saya bisa diundang oleh orang lain, tapi karena saya sudah janji sama panitia, subuh datang panitia beres di masjid ini lomba-lomba. Beres sholat subuh di masjid, kurang teh aduh dia jelema geus marah. Ditanya teh jam 3 eta di dieuna. Untung urang ka masjid mun teu era. Ya. Apa boleh membeda be? Sama hamba Allah. Itu pelayanan Pak Kadea saruakeun. Mari duit gancang nepi. Itu mere duit ruksak prinana ruksak. Lain Pak Kades lain tak anak buahna tas ya. Sok kitu saruakeun, da anu nyolok teh ieu, anu nyolok lurah teh ieu. Benar tuh. Katak 3 periode ge meureun kapake. Bu, doa yang tidak akan ditolak oleh Allah, doa orang yang sedang dalam perjalanan. Tentu saja perjalanan yang diridhoi oleh Allah. Seperti sedang mencari ilmu, seperti sedang mencari harta halal, seperti sedang berkunjung silaturahim.
Makanya ketika Anda sedang dalam perjalanan, paksiru doa, perbanyak membaca doa. Lamun dina mobil teh ngadoa, lain ngadugem sia teh ieu sih mah na mobil ngadugem sia mah. Keur na mobil teh ngadoa, karena doa orang yang sedang dalam perjalanan dikabul oleh sohe hadis nangge. Na mobil ngadugem sia mah. Teu maju-maju hirup teh maneh mah kitu. Bu, yang ketiga doa yang tidak akan ditolak itu doa kedua orang tua. Lamun hayang loba omset, lamun hayang loba target, lamun loba hayang order, kakolot teh penta doana. Isuk tah kakolot. Assalamualaikum. Assalamualaikum, dibuka ku inung nate ke nyang punyar, ada angan wajib nu amis-amis. Dari jeung cinteh mendoknya, anu panas, anu kolotna nu tiis masuk seueur. Assalamualaikum. Cek anak nate. Waalaikumsalam, inungna ngajawab, cium tangan, ka inung teh. Ma ulah ari buahna tina ilmu teh amal sesuai doa yang kita panjatkan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an ya Allah, pasihan abdi teh ilmu anu mangpaat. Wengi tadi abdi ngupingkeun tausiah malah satu asana ge aya tilawah, malah satu asana ge aya tawasul. Jadi ngandoa anu teu ditolak ku Allah teh doa Ibu Rama. Sanajan mamah teu gaduh intan, teu gaduh berlian, tapi aya anu langkung ti emas, aya anu langkung ti berlian. Di mamah di emah teh nyaeta doa. Doakeun mah hayang usaha abdi teh maju dan niata ge hayang ngaumrohkeun emak. Bagja cita-cita kitu mah. Teu dipenta oge inung mah teu weleh-weleh we. Ngadoakeun ka anak teh kabeh. Si Cika, si bungsu, si panengah ge sing sehat sing soleh. Teu dipulah pilih sing aya dina ginanjar kawilujengan apanjang apunjung syukur atuh mah tah kitu doa mah kakolot. Baca hadisna sahih. Cuma hayang loba omset, hayang loba target, kalakah ka dukun. Cek dukun wayahna we pantok kedah mayun ka kidul. Di ka kidul ge teh balangsa da kanang domba. Beungar henteu kalaka bengek we nu aya. Tadaraya deui ka dukun anu kumaha pun kana saat aya kamajuan pindah ke coba ka kaler. Dirarasakeun cuman minggu-minggu ieu mah ka kaler dipindahkeun kalaka balangsa da susukan. Beungar teu kalaka banjir. Lain seuri eling sia. Dege geus anu hana pencau sia teh. Dokuan cuma didatangan. Kakolot eta doa mah. Eta dukun, nya dukun teh teh ditingali-tingalikeun didohir-dohirkeun. Baheula ku sirame siana leungit geureup orai koneng gunaek geus. Ku sirame tuh. Oh, setelah bohong, ada tadi penjara nggak bohong. Kakolotnya, paham? Jadi di mana boga milik boga rezeki teh saha, nu kedah diutamikeun teh sepuh Pak Kiai. Berdasarkan Al-Qur'an, berdasarkan Al-Hadis dan kaul ulama, dina kakolot, boga milik boga rezeki teh. Jeung barang bere ka indung jeung ka bapak mah kudu keur sager. Dipuguh pan kadaharkan. Ayeuna teh indung teh kudu nama atuh pangmeulikeun martabak. Dari ngaji teh ngagayem martabak telur, yang telur bebek. Lima barang bere ka indung keur geuring boro-boro hayang teh para rakyat. Keur geuring mah yang abon. Mak hayang sawo. Segini nate emong, mamanya dari awal kayak mencager. Lain seri sih dari itu. Kalau teh gersager sih teh, gering sih.
Perguring di tatawaran hayang naon atuh. Kamari boro-boro. Tah ayeuna ieu teh keur saeun pangmeulikeun baso, ulah sing-sieunan. Mah ulah ngabaso mah bisi ngirim beuteung tuh. Dibere teh saina tah eta ngirim beuteung teh saina. Ai sae orang-orang teh ngirim teh. Tuh tingali bapak teh pangmeulikeun ayeuna samping BHS, dipake salat Jumaah. Tuh tingali bapak teh pangmeulikeun karepus kopea, pangmeulikeun baju koko, baju takwa. Pan kapake modeunan dipake rotinan, dipake sholawatan, dipake rawatiban, dipake manakiban, bener teh? Ieu mah ayeuna hirup. Teu dibere samping, ari bapak maot tutupan ku samping alus. Geus maot sia teh. Tapi geus maot kalakan ditutupan. Tutupan malu. Hidup sia teh kapake geus maot sia. Lain sareng si areng teh mah hanapeun tema sia. Samarikeun hirup si samping kolot beleal sia. Lain geus maot tutupan. Kahadi teh ngaji teh tuh. Kakosat. Kedabuk tos kasepuh. Dari dona Allah ge tergantung ridona inung bapa, mungkarna Allah ge tergantung mungkarna inung bapa. Kamakola Imam Abu Hasan Al-Mawardi sausi dunya ngadoakeun ka ujang sing alus. Sausi dunya ngadoakeun ka urang sing sukses. Moal dikabul Allah lamun inung bapa ngadoakeun gore. Tah kolot pupuh. Ulah jauh di jaruk cung nu angang di peang ari inung kalaka di poe hapean hayam sia. Ayo seri. Ya, itu sih kelakuannya sih. Mama mau HP hayam paraban. Dari mana mereka mana? Mau cina biar. Bertanggung sih, jangan inung dijajah ke Manila. Kasepo, kotak teu saeutik jelema nu masantren dilanya. Teu saeutik jelema anu ngarti kana musabah kokir akil kutub hampura paham dibage ilmu tapi teu manfaat. Tak salah satunya itu kuncinya mungkin dia banyak durhaka kepada kedua orang tua. Itu loba gitu tahu kemanfaatan ilmu nanti. Tak kakolot, tak mau ke mana-mana sesuai sunnah. Mak bulan ieu mau kena kamu duhanya itu inung teh cenah duha siapkeun fasilitasna. Ieu mau kena na pameulikeun mukena anu mahal, anu sutra teh nya. Tiis pan sutra mah nya. Nu 1.800.000. Di Botani aya di Botani. Lantai dasar ih keur diskon ayeuna teh. Pameulikeun sajadah nya di empangan ayanya. Nu ti Arab aslinya geunaheun empuk gitu. Sujud teh genah teu urut sujud teh sararoek sajadahna pan anu nyata atuh. Bapak teh pameulikeun samping BHS, pameulikeun gamis, pameulikeun koko. Bapak pan sunatna di mana Bapak bade ngatepan salat berjamaah teh nganggo minyak wangi yang menempel di badan bukan di pakaian dan non alkohol. Tembongkeun siar agungna agama Islam. Sadayana kita pikir anu ditulis ku para fuqaha baik Safinah, Fathul Mu'in, Kifayatul Akhyar, Subulus Salam, Fikih Sunnah. Bab awal adalah bab toharoh, memeh bersih batin bapak sing bersih atuh lahir angwan-angwan giringkeun kolot kitu demi Allah maju he usaha. Bapak teh titah mari Raban Pak Me Pak waktu dijual teh di bejaan. Pas anaknya ke mana jang me eueuh dibelikeun kana lem. Bapak teh ngarit kita rek ngajual saileun. Dapaleun kosong. Nah, boleh begitu. Jadi di mana milik rezeki teh ka inu. Kitu kapal. Bilang barat cara batul katen sedih kan kamari. Inung teh diumrohkeun.
Aya nu di Mekah. Bahkan sampai viral kan ada seorang anak menggendong ibu ketika sakit. Ada seorang anak yang menggendong bapaknya ketika melaksanakan tawaf. Duh, Allahu Karim. Inungna dikamekakeun bapana dikamekakeun. Digandong kudu jadi anak teh bari nyarios da cantang tuh saimbang jeung kanyaak mama. Can cantang tuh sama dengan kasih sayang bapak. Can saparapat-saparapatna acan ya mah. Ih, eta budak teh kitu. Tak kasepuh bamilik teh. Senangkeun coba inung bapak teh. Ari bapak beunghar inung beunghar mah anak masuk jadi raja. Bapana balangsak inungna miskin anak beunghar eueuh da dasar agama inung bapak teh sok jadi babu. Unggal isuk inung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi ayeuna teh incuna jeung ningina teh sakelas di paun. Manyaya paun wisan. Boga duit ge bea aku incu dipake belian lauk cupang. Pensiulis ya tadi pensiun. Aku sama akawatek sih. Ayah begitu aja di dia. Mal isu inung ngaturkeun incu KTK. Ini nama TK teh arompong. Aya TK haluisan. Lain seri saya ini kerja. Kolot teh ulah sok kitu, kolot teh kita ka madrasah. Kolot teh kita manakiban. Tuh kita sholawatan. Tuh kita sholat berjamaah. Kolot dijajah semua. Sabu, udah gelo. Oprek sare, mak. Oprek dahar, mak. Cek inung nate baheula ngurus inung maneh, ayeuna ngurus maneh. Ah inung marido Kada kumaha atuh kieu kabuktianan. Jadi boga milik boga rezeki teh kasaha? Gitu. Pak Kades ini tuh boga milik teh kolot, lamun aya akte jual beli teh bere kolot. Tergurang cenah ayeuna teh akte jual beli teh aya ge akte kematian nu koneng. Lebe aya amil. Pak Amil ka mana? Palebe boga milik boga hiji teh kakolot urang teh heulakeun urang mangajina anu sesuai we da urang mah ahli sunnah wal jamaah heuh harus kasadayana guru dari do mah ridona inung bapa mah tergantung ridona Allah mah tergantung ridona inung mungkarna Allah ge tergantung mungkarna inung gitu. Doa yang tidak akan ditolak itu salah satunya doa kedua orang. Lanjut teraskeun di mana gaduh milik gaduh rezeki teh Ustaz, Pak, palil walidaini mitoha. Mitoha ieu bere. Jeung mitoha mah teu batal dugikeun ka bada duhur. Teu batal jeung mitoha mah sama sejajar. Berarti urang kieu teh nya maju teh ku mitoha, doa mitoha. Batak ulah sok beda-beda antara kolot. Ulah sok beda-beda antara mitoha sarua. Abdi mah paling teresep dina bab rumah tangga lamun dibeda-beda teu meunang sabab kolot urang. Sok aya dina bab rumah tangga lalaki jangkung badak kumis baplang tapi elek ku pamajikan. Badak awak tapi elek ku bebek. Umi saya panjang sabelah tapi eleh ku pamajikan. Aduh awak jangkung badak ari hate Hello Kitty. Lagi bisa dengerin sia. Eleh sia ku pamajikan teh. Nu hanapeun caulah kitu sia dengerin sia. Sok eleh sia ku pamajikan ulah kitu sia. Oh barang bere ka inungna. Mah. Ieu. Mumpung eueuh si teteh. Ieu barang bere kitu. Sieun ku bebek.
Di luar gagah perkasa, di rumah tidak berdaya. Aya da jelema teh keur udud. Ulah kitu urang mah lalaki. Boga kewajiban ngurus indung bapa. Beda jeung anak awewe mah kedua watos heula ka carogena. Kita mah pemimpin, tapi kita harus adil antara ke orang tua dan ke mertua sama. Mun ayeuna kakolot BHS, kami toha sarua lah atlas. Sok ayanya aya lebaran. Aya kakolot nama rantang ge nu genep susun. Samuna ge ditincang. Dedet. Dikit-dikit make cacorek. Ku cacorek ditincang. Daging ge mun bistik, dada mentok, bihuna sarantang. Angeun-angeun meuni karasa bakal bumbuna. Anterkeun mempenghanut keneh. Ari kami toha euleuh gaji hungkul. Cek mitoha teh aduh ya timinan tuh error. Gaji teu didang da seueur kolesterol atuh. Ari seuri eling. Itu tah. Make lipan tah awewe teh dah. Masuk aya awewe nu kitu nya terasa kurang mah. Sebal aing ka awewe kitu teh dah. Teu kenging kitu mah sami, sepuh gitu oke. Hei kumaha lamun di dinya ke kalakuan minantu kitu ngeunah teu. Sarua gitu gitu ngeunaheun ku didinya. Sok hayang pintar kodek ayeuna tuh kudu bageur aya maneh kami toha jahat Batman sieun mah. Sok anu kitu teh dah. Teu kenging da sami. Bulan ieu teh boga omset ya tina laladangan nya. Offline poe Sabtu bayaran teh. Sabtunya bayaran. Aya nu Minggu. Boga bati sakieu, biaya operasional sakieu, gaji sakieu. Oh, urang teh boga bati karunya kolot ya. Kami toha mah kenek abdi. Tah ka bapak abdi ku neng, mamahnya ka ditu nya bun anjeurkeun. Geunah rumah tangga teh kitu. Paham? Orang tua nginep, beli martabak telur, ayam pop, rendang. Ari mitoha ngenong, dadar enog. Tak mitoha nama tarang ngenong, da sok sieun kolesterol. Sok aya nu kitu kita sok aya. Tapi tak da teu sadayana kitu nya, ibu-ibu teu nya. Tina 10 teh salapan. Anu saurang teh geus maot ya. Aya da jelema teh cicing ngedek pos. Bari nyarane. Terus gitu kami toha. Tulis. Satu, siapa yang harus diberi orang? Nuka dua, mertua. Lanjut. Baca wal akrobina. Dulur. Pak Kiai hampura ieu mah bab sedekahnya bab infak lain bab zakat ya. Ai sedekah mah meme ka batu teh ka dulur heula. Ulah ieu mah ai dulur dibere, batu dibere ai dulur. Henteu. Teu kenging kitu. Cuma dulur dibere teh tadi dibere cenah. Anak yatim mah ai maneh henteu da can maot makna. Barang bere kudu kitu sia. Cuma obatin gapres ya tata. Pabejaan saya kan sok gapres terek pae. Sok gapres terek. Tata dua paehan. Kita pae kata. Balak tilu datang modal. Kesan ngadengnya nu gapres payang umur. Modal ayo. Tok gapres takun kajang tilu beungeut ajet ku bulaon nagen. Harus salat subuh 2 rakaat. Diajak mana kibat, aduh mana itu kuat. Ayo tarungku lopatan main ludo. Play player, Mobile Legend, top up dana, slot,
Wah sore ka warnet pasang judi online. Aya ada jelema teh aya. Nyekel HP jelema teh. Bu. Pate. Jadi lamun boga milik boga rezeki teh kadulur. Depan hampurannya teu dulur kabeh beunghar. Teu sadayana dulur beunghar leres. Boro-boro batu di api. Pun bapak teh gaduh kurang kali teh aya 8. Nu kahiji istri di Jakarta lanceuk. Nu kadua di Bogor lanceuk teh istri deui. Nu katilu di Cianjur istri deui. Nu kaopat di Cipanas istri deui. Tanu kagenep kalima berarti ieu teh si ganteng kalem. 52 tahun teh glowing we da make MS glowing atuh. Bicara salah kieu bau eupan. Bau belenok. Uga salah kieu teh Gusti, aku mau udun. Bicara ulah ngarokok molotov. Mata pamajikanna teh begang da dipolototan wae. Hampurannya kanu barga. Pariksa kabidan normal. Dibawa ke posyandu penyakit. Saku panasaan awak teh begang-begang teh. Di rongsen teh ka rumah sakit asup teh ruangan radiologi gambarna teh jelas. Gambar salaki keur mohotot. Hampura kanu barga. Rongsen isukan. Bu tak adi awewe adi teh awewe deui terus adi teh lalaki terus awewe deui da teu kabeh jadi pendakwah. Wajar. Saya banyak yang komen katanya kiai penceramah tapi mobilnya mobil tua. Apa-apa. Tidak apa-apa. Silakan Anda bilang seperti itu. Nu penting mah urang mah boga milik boga banda teh kamangfaatkeun we ku dulurnya. Manya kudu make huruf qasam wallahi billahi tallahi. Wallahi billahi tallahi ta huruf qasam teh aya 3 dina jerungnya. Memang ka batur teh geuningan barang bere teh ka dulur heula, kabeh teh dulur teu beunghar. Teu kabeh dulur cager, kadang-kadang sok aya bae dulur teh anu geuringnya. Sanajan teu boga teh ari aku jeung dulur mah geunah demi Allah. Hajak, ararium, ararendong, ya. Anu ti Cianjur, pan sok mawa beas. Anu ti Bogor, mawa talus. Ararium, dulu teh nya. Hajat, pan Yunatan, awinkeun, ararendong resep teh. Jeung dulu teh rupa-rupanya, anu babantu bae aya, sak-sak cicing, barang daang wae. Pada kabeh. Ih, sekarang pakai dulu lupa-lupa. Barang daang. Bali panglobana barang bawa saya tahu. Lain seri satu banget gitu. Bating manis. Ini satu dekat dus ya. Udah kabeh dulu teh kan kabeh gitu dah aya bae dulu teh tinggal rupa-rupa dulu teh. Nu bageun, nu korek, nu cerewet, nu cembrek we aya. Anu kos bedug ditakol sada. Hits. Aduh eta mah ih. Sekar we pabalata. Kabehnya hampurannya apa teh jadi besok-besok ada rezeki saudara diberi. Saudara apa-apa. Moal rugi nulung ka dulur nalang kanu susah nyareo maweh ka pakeun ka miskin. Tunai sedekah mah karasa kamangfaatkan. Jangankan nanti tunai ayeuna ge menolak bala, menyehatkan jiwa dan raga, mendatangkan rezeki yang tak disangka, bisa terhindar dari kematian yang buruk. Sedekah gede. Yuk, Pak Dulur, kalau menghajat, sarua dulur teh bere. Waktu hajat. Ayo dulur awewe mah seragam lagi sarimbit. Ayo dulur laki pun saya pun bahan. Lain sedih aya gitu. Ini
itu dibere. Dulu lalaki nama jadi kumanya tuh seragam gitu. Dulu malena bae, seragam teh saringbit. Dulu lalaki tuh dibere seepon bahan. Resep emang kanu korek gitu teh tadi. Ulah gitu asal ulah. Tabon dulur ngajuru langongnya. Ieu jang kabidan, ieu jang biaya perawatan, ieu jang sapopoe da anu ngajuru canya sok hayang barang daang bae, anu ngajuru marowok. Bakak ge beak, ka sore ke sorangan. Yang katuk, pan menyusuinya. Ieu mah bunghar lanjutna. Adina ngajuru nginyeum eta kabang emok. Sok cieun disita we orokna. Ulah gitu. Jadi siapa yang harus diberi? Orang wal yatama, anak yatim. Gitu urutan lagi kaopat. Ilmu teluasnya ya Allah, dari yang tidak tahu jadi, yang lupa jadi, yang tidak paham jadi. Geningan kadulur anak yatim sok pasihan anak yatim. Nu dipasihan teh anak lain inungna si awas tah. Yo mau aya nu mere ka inungna. Bari minta nomor WA. Elisa nu nakosi si Elisa. Barang mere teh kitu sama. Ditinggal teh glowing. Eta mah atuh lain sodako euy, karena ada ikatan cinta. Punya barang mere karena polis. Bere cerinya pada peta nomor WA-na. Ya sodako minta nomor WA. Sok aya lalaki kitu tersep mana ih. Laki-laki denger. Laki-laki jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Karena yang menarik itu belum tentu baik. Ingat masa sulit, pemajikan ngelem. Terus buka bati OTW. Sok enak kalau laki gitu teh. Kobatur nanya sedang apa, di mana, lagi ngapain sih? Sudah makan belum? Hari pemajikan bau lem. Besok itu saya karunya. Besok tehnya pemajikan teh, Bu, aya naon? Besok kan misalkan ada hari liburnya, kurang tadabur alamnya. Jadi pamajikan teh atuh bawa ka Belanova, bawa ka Botani pangmeulikeun tiung button strap. Ada kan button strap 525 anu syariah. Pangmeulikeun tiung denai, aya kan denai 245 kan. Joya aya, Elzata, Dauki, Nibras, jadi gitu. Ya mau pemajikan tiung belel, boga bati mulian manuk. Beli tiung, saya beli tiung. Mau mulian manuk. Ari manuk dipoe. Make apel manuk mah make apel di manian. Pemajikan gering tadi lap-lap aja. Coba majikan teh nya ka manuk mah daripada kawin. Mereka dengan ayah dah yang munyal jelema teh. Manuk make apel, pemajikan daang jeung baslub. Sareng manuk alus, sareng pamajikan ngaberek. Coba pangmeulikeun spray atuh pamajikan teh My Love. Aya kan My Love? Kintakun, Emerald, Kingland, Lady Rose,
King Coil nu mahal mata di botani 1.800.000. Jadi genah sare teh tibra pamajikan teh nyarari awak. Di masa pre urut sepanduk. Coba aya gambar urangan. Ampun enggak belum salah kita. Boga duit musuh. Boga duit kuliah Bandung. Aya di imah salah sakapung madai. Anak ya. Nah, Ibu baru 4 ya. Semuanya ada beberapa materi yang perlu saya sampaikan. Tapi Pak RT, Pak Lurah, panitia tidak semua saya sampaikan pada malam ini karena ini adalah strategi pemasaran. Jadi supados abdi diulang deui. Jadi kayaknya kami aya acara ulah kakak saya saha. Apa kita akan beres sadayana? Karek opat tanya. Jadi ke sama bagian Pak Lurah acara nang ke. Ibu dan Bapak saya doakan semoga semuanya bisnisnya pada berkah. Anaknya soleh dan soleha. Tolong bantu Ibu, saya biar lekas sembuh. Saya sudah 2 kali dioperasi. Dan per tanggal 1 Agustus saya sudah mengundurkan diri jadi pegawai negerinya. Karena memang mohon maaf agak sakit-sakitan. Ya, apunten teu tiasa salami tos sajam saparapat ye. Biasana mah sajam Pak RT-nya eta, Pak RT nu saparapatna. Ngantos nya Pak RT. Sakitu wae nu kapihatur, apunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun ka pirsana guru sadaya micak kara acara salajengna kangge penutup acara pidoa bade disangakeun ku kersana Ang Sofyan Sauri waktos tepat di sunat. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dzal jalal wal ikram, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina sabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal amin. Allahumma ij'alna waj'al auladana waj'al talamidana waj'al ahla baitina min ibadika sholihin waj'alna min ibadika muhtadin waj'alna min ibadika rasyidin waj'alna min ibadika muttaqin waj'alna min ibadika sabirin waj'alna min ibadika muflihin waj'alna min akbar ulama'il amilin waj'alna min awliyaikal arifin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyikal karim alaihi afdhalus salati wassalam bi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal 'azzi wal kasali wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabatid dain wa qahri jabi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna min ibadikal muflihin. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بصلاة على الحبيب محمد فقبولها حسبا بغير تردد